Kata hati-hati. Nah, tadi ikhbarud dolim mun teh mah urang bade nemongkeun aya jalmi tukang nipu. Ieu pernah nipu ka urang, wartosun kade ieu cirina jalmi ieu teh. Eta mukakeun aib teu? Mukakeun aib, kenging nu kitu. Kenging. Dikengingkeun mukakeun aib jalmi rorek ngadolim. Kitu teh. Judulna teh. Terus dikengingkeun oge saru hukum teh tagoyur nalika naon aya rek ngorobah kamungkaran. Mun teh mah di urang teh seueur kamaksiatan kamungkaran ieu teh ieu barudak di urang teh aya tukang mabok, di urang teh aya tukang icalan naon icalan eta teh naon di pengkolan teh minuman eta teh tuak eta teh barudak urang teh sok eta sok marabok di dinya sok mareulih di dinya enggak. Nah, urang teh dicirian saha nu meulina, saha eta jelema teh eta si anu gitu. Disebutkeun teh jalmina teh cirina teh orang anu teh dilaporkeun ku urang teh. Pan urang teh rek ngarobah kana kamungkaran. Mukakeun ciri-ciri jalmi anu mungkar eta kengeng teu? Kengeng. Jadi ulah abong mukakeun aib teu meunang disamaratakeun aib. Nah, terus nalika urang hayang mukakeun fatwa. Hayang fatwa sumping ka kiai kajengan masalah fatwa nah kenging atanapi henteu. Pan urang teh mukakeun aib nyalira. Abdi mah ajengan mun teh mah abdi nuju karesepan kieu. Kumaha disebatkeun aib urang teh. Di jaya waktos sumping ka Kanjeng Rasul saha ada teh istina Sofyan asal kan Abi Sofyan Hindun sumping ka Kanjeng Rasulullah sana hari abdi kenging nyandak artos ti Abu Sofyan nah lain bebeja heula sa Kanjeng Rasul mah nyata Abu Sofyan ya Rasulullah pedit paramberan apakah itu mulan malen abdi teh hese aya artos kenging cenah abdi nyandak artos ya Abu Sofyan sacekapna meunang gitu. Nah itu teh pandek eta teh nalika nyungkeun fatwa Kanjeng Rasul nalika aya caroge anu koret urang teh masak di berengan 1000 kitu nya padahal kebutuhan langkung nyandak kenging pan eta teh Hindun teh nyungkeun naon ka fatwa Kanjeng Rasul mukakeun aib carogena. Abu Sufyan mah cenah coret ya Rasulullah kitu nya kenging abdi teh kieu mangga cenah kitu ya Rasulullah. Tah eta mukakeun aib eta teh kenging Kanjeng Rasul kenging. Jadi upami aya jalmi anu ngadolim ka urang tuluy ku urang teh dicarioskeun padolimanana maka tadi kengingkeun. Nah kumaha ari Firaun urang mukakeun aib Quran nyebatkeun aibna Firaun, Quran mukakeun aibna Qarun, Quran mukakeun aibna nasa jalmi-jalmi nu awon dina Quran pan disebatkeun ka aibna teh. Kabron anjeunna dolim kana agama gitu. Kadang dikengingkeun. Nalika aya jalmi anu fasik, indal fasik, jalmi nu seueur dosa ya bisi aya nu ngaganggu di loba jelema dosa ya kade salah gaul ulah sarua jeung jelema anu kade sebutkeun kade salah gaul pilih-pilih gaul teh ulah jeung mang anu dipapayan dicaritakeun ku urang teh nya da bisi naon bisi kabawa pasek jalmi pasek loba dosa tong gaul jeung jalmi kitu kurang teh disebutkeun tah kapasekanana teh akhlakna teh sebutkeun teu sawios-wios mukakeun aib kitu teu sawios-wios naon nalika naon urang sieun keluarga urang kenging ka